Mantak inget ka al af'al kulluha minallah, pagawean kabeh ge ti Allah, urang kicep-kicep ti Allah, urang denge-denge ti Allah, urang ambekan ge sadar atau teu sadar ieu kan ti Allah, urang hudang hees ieu ti Allah, terus we kabeh ge yakinkeun eta lempang ti Allah, diuk ti Allah, ngomong ti Allah. Nu mantak moal pati-pati jelema lempang lamun eueuh Allahan, moal pati jelema diuk lamun eueuh Allahan. Dina ilmu hakikat mah, dina ilmu hakikat urang jeung robah urang milik Allah, urang jeung cicing urang milik Allah. Lamun urang jeung cicing urang, urang jeung robah urang nu Allah tuh teu bogana naon. Nu mantek ketika urang dek dimuriangkeun muriang bae, dek disehatkeun sehat bae, dek disugihkeun sugih bae, dek disusahkeun susah bae. Kumaha nu bogana